Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mah. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Wa Tatang ayeuna teh nincak bagian ka 32. Mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninya. Inon harita aya pamenta kanu jadi anak pamajikan, manehna mah teu narek nyaung-nyaung we di lebah. Geus kitu mah enon nguniang nangtung nyekelan kana tihang tuluy ngoloyong ka jero kamar. Nyokot samping sarunga anu menyampai tina kawat sasampayan kalawan di solenangku. Harita inon alak ilih ka luhur palang dada panto ret kana palang dada janela siga anu ditinggalian. Red kana bupet kojeng ka ngalengkah muka panto bupet teu lila ditutupkeun deui. Leng inon ngahuleng teu lila dongko tunga tengo kana kolong ranyang. Breh di kolong ranyang aya kaleng kepeng tuluy dirongkong. Kuniang nangtung deui bari ngasupkeun kaleng kana jero bajuna dihalangan ku sarung. Koloyong kaluar deui ti kamar kebat ka tepas ari Nyisanti. Nyisarti harita gegerendengan nyarita ka anakna di dapur. Kumaha rona tong dicarek tong dihalangan kumaha karepna we bapa maneh mah. Hayo keh datang deui urang adatna. Nya da kuring mah nyarek sotenan melang mah bising hayang kacai ti peuting mangkaning dilebak teh sakitu carane omna aja babuh batur pisan. Heueuh sanajan hariwang-hariwang ge ari bapa maneh maksa mah. Kumaha deui hayo keh amak ka maneh. Kawas teu apal wae kana adat pangadatanana. Keun bae anteur sakahayangna sugan heueuh dilebak mah tiis. Ngajajapkeun aku maneh yeuhnya bari sakalian mawa kejo jeung caina kana teko. Sok adinya geura ngalahan kejo na kana rantang jeung deungeuna. Tuh tekona mah geus meunang ngeusian emak tadi. Bisi bapa maneh rek init ayeuna. Tembah Nyisarti. Teu hararese nyiromlah ngawadahan sangu kana rantang deungeuna dipisahkeun sarantang. Atuh bekong geus dikaitkeun kana teko. Make sambal entong mah. Nyiromlah mukakeun hihid nu dipake nuruban coet dieusiku sambal goang. Make we ngantong loba teuing. Tembah Nyisarti ngalaan sambal dibungkus ku daun cau jeung uyah lemu. Sabab inon mah lamun dahar sanajan angin atawa aya lauk asin oge, uyah mah tara tinggaleun da geus kitu kabiasaanana sok kudu jeung uyah bae. Waktu nyiromlah keur mungkuskeunna sambal, keur mungkuskeun sambal torojon inon norojo deui. Ayu atuh romlah bapa jajapkeun heula. Tegas iuh ayeuna mah engke mah bising kabur hujan. Dinaon ngajakan ini. Nah ayu atuh. Tema nyiromlah regeyeng kana teko di jingjing. Sabeulah deui ngajingjing rantang di eusi ku sangu jeung deungeuna. Ayu atuh Sarti ulah urang rek kalebak euy bising maneh keung mah eueuh batur si romlah we sinangenong di dieu jeung barudakna. Dinaon bebeja heula ka Nyisarti pamajikanan. Nya eta gerek menta di baturan ku si Romlah. Tembah Nyisarti. Geus kitu mah jerut inon turun dituturkeun ku Nyiromlah anakna tuluy ngaleos ka kalerkeun. Nyaeta maksud inon rek ngadoni is bisa saungan. Geus tepi mah kana sasaungan kalawan inon geus asup Nyiromlah balik deui dina leumpang nagagancangan. Sabab ningali pihujaneun geus ngadingding.
jaba ngarasa keung tepangih jeng jalma saurang-urang aca. Ongkohan harita teges nyedak kawan cimagri. Sora tongeret meniting kolear baleger di barungku sora manuk ungkut-ungkut. Delila di jalanan nyeromlah geus datang deui kalacat unggah. Nyamperkeun ka Nyi Sarti indungna, nuker ngarawuan cangkang sampe di wadahan kala kolombong leutik. Mah wayahna nya ayeuna mah moal ngendongan paling-paling ge si Aceng di dieu bisi engke peuting ngakangkar di Bali. Makanya kuring canyangu ite. Cek nyeromlah ngajanteng dina lawang. Keun bae daya aya si Kardi bisi datang peuting. Bisi datang manehanana. Tema Nyi Sarti jerut nyeromlah turun deui balik ka imah. Nutis sabara angang ti imah kolotna. Sadatang-datang nyeromlah tuluy mirunseun. Rek nyangu sadiaan salaki na bisi balik peuting. Da puguh Kardi salaki nyeromlah usaha di kota kana dagang es. Ari balikna taratangtu sok aya tilu poe sakali tampolana lamun dagangna keur ti iseun mah saminggu sakali. Harita ge geus tilu poe Kardi can balik-balik. Numatak Nyi Romlah teu ngenong oge. Bisi salakina bali. Ninca kawan cimagrib, anakna Nyi Romlah nu gede geus dititah ngenong di dinina. Kalawan teu hararese anakna indit bari nyuhun Quran. Sabab tiap sore sok dipapatahan ngaji ku dinina. Kaayaan di luar ke bekilila bekire preupan. Gaang geus mimiti reang di sarada kitu dicicir. Cika-cika geus kalaluar tina rungkun ting kartip ting carela. Rabeng ka mana-mana. Akhirna mah sabudeur madhab ngabeleg-beleg ka teureuy ku beleg-beleg na mangsa peuting. Nu semi jempling rehe comre. Jalma-jalma diunggal imah geus narumpi. Nu kadenge lintang ti sora barudak keur ngaraji. Teu lilajep carempe taksiran geus barali ka imahna sewang-sewangan. Saurang awewe gawena ngajejentul di tengah imah sorangan. Anakna nu leutik geus ngageubra tibada magrib keneh. Teu lilak kojengkang katepas tungga tengok. Koreng eta awewe teh Nyi Romlah keur ngarep-ngarep salakina can balik keneh bae. Gek Nyi Romlah diuk dina babalean tuluy ngagerendeng jeroeun dadan. Nah, Kang Kardi teh can balik keneh nya geus tilu poe ayeuna moal kitu. Moal balik kitu. Ari rek ngenong di emah sok sieun balik jeung malang di dieu eueus sasaha lamun aing ngenong teh mah di emah. Tapi keneh sugan ke balik da sasari ge sok jam 8 atau jam 10 ayeuna kakarege isa. Kitu gerentes hate Nyi Romlah. Koloyong ka jero bari nulakan panto bus ka kamar ngarengkolan budak nu keur ngageubra. Jam 7, jam 8 nepi ka jam 9, jam 10 Kardi salakina Nyi Romlah can balik keneh. Atuh Nyi Romlah ngarasa bingung ari rek ngadon ngenong di indungna malang di imah eueus sasaha makaning sok aya bangsa. Sajabat ti kitu sieun salakina balik. Ari cicing bae di imah keueung ukur ka dua budak nu leutik. Tungtungna Nyi Romlah ngadon ngajejentul di kamar. Beuki lila beuki peuting di luarin wawangunan asa beuki jempling teu ngadenge sora nu batuk-batuk acan. Nu kadenge lintang ti sora ciang-ciang jeung cari cangkas. Kitu deui bangkong jeung bancet geus recet di sarada di sawah nu anyaran dirametna. Jegug-jegug kadenge anjing ngagogog hawar-hawar ti jauhna. Atuh Nyi Romlah ngarasa keueung eueuh batur pisan komo. Ngadenge anjing rageg mah asa teu puguh pipikiran. Sok sieun aya bangsa. Da biasana lamun aya anjing rageg sok aya kajadian nu kapalingan. Tapi teu lila kakeueung jeung kasieun Nyi Romlah ngadak-ngadak leungit. Sabab kadenge sora rona narakolan kokol. Oreng harita teh geus ampir jam 11:30. Dadeng nu diarep-arep mah canjol keneh bae. Taksiran salaki Nyi Romlah moal balik peuting harita. Duka aya halangan, duka lamun dagang mati itu. Danya kitu dagang es usum ngijih masuk tepati payu atuh. Beuki lila sora kohkol asa beuki deukeut samalah ku Nyi Romlah kadenge. Saurang rona kakawihan bari ditarabeuhan ku baturna duaan ku kohkol. Tingkeureuleung asa genah kadengena. Ari katamah-tamah sora nu karakawihan rada genah. Montong tiwu-tiwu teuing nya cece rek bonteng mah baligo bae mang adui. Entong kitu-kitu teuing nya cece rek goreng mah bae teu wae disengakan ku baturna. Ting tung tang ting tung ser ting tung ting tung ya cek baturna para mitra ditungtungan harita teh ku ngahehe. Atuh baturna nu saurang deuting barakatak seuri ngong ngawih deui. Kamana mah nyanyiar payung mang adui sakieu panas poena. Kamana nyanyiar duyung cenah mang Udi sakieu panas hatena.
Samangka, buah samangka, samangka ti Majalaya. Tenyangka, nyai tenyangka, tersangka rek Sulaya. Nyar, nyar saida kepala dewa, kini-kini dina pago. Aya ijid aya ngewa, nini-nini ngadon disko. Horse cis, kacang buncis nyengcle, tri anggolati kuda. Doma nini, kencar, kencar kun. Doma aki, idak, idak kun. Blang dung, blang pak. Cewewewo, hehehe, terangi oi. Terangi oi, terangi. Baraya, ulah tadi berating, baraya. Baru gak kejo abu, kurang hilang. Cek ronda menisi janu suka, hari-hari bari kawe maju kawetan kun. Palabah buruan nyiromlah reg ronda tiluanan aririn tului dariuk dina golodong. Gerok nusa urang ngegerok kardi sama rukna ayah. Yang gardi, ulah tali berata yang jang. Okna atu nyirom lah, hane malan bari keluar ti kamar. Daya pun lancek mamang. Har, baru nak, wah, kena kemana gitu? Ronda nanya ke. Kulutrak nyirom lah ngalaan tulak panto, serta dibuka bari ngajing-jing teko jeng gegetuk sampe, kana piring seng gelas na tilu siki. Puputi tadi abdi mengharap-ngharap bapana budak cara tangkeneh, mang. Cek nyirom lah. Nuna teko jeng opio nana. Nah, kemana gitu? Ronda nareret. Biasa we usaha di kota mang, biasa masuk tilu poe sakali balikna. Ari ayeuna geus tilu poe can balik-balik. Tema nyirom lah mang nyician kencai kana gelas tilu siki. Sok mang ngaropi kadinya kabeneran ieu aya gegetuk tadi nama ngage-ngage bapana budak kali heueuh wae. Diisukeun bisi haseum mang kaning di kalapaan ieu teh mang. Pokna deui nitah ngopi karona. Tah percaya ka dewek Salim, cek dewek kumaha tadi euy. Tadi kumaha ngomong ka ilaing lamun jadi jelema kudu gede kasobaran. Eueuh nu mere ngopi ti ditu meunang kapan ti dieu ti nyirom lah. Nu maca kudu percaya euy ka mama Nyi. Ka mama Nyi mah tuh. Itu rejeki urang sarerea hasil karya dewek si aya sileng teu nyaho lain. Cek Rona nu katelah odo. Hasil karya naon make jeung hasil karya ilaing sagala. Cek Salim bari ngusiwal ngedok dompet bako tina pesa karpet. Tina pesa kampret urang itu. Tuh nyari jelma biko mah kitu euy Bro. Majarkeun hasil karya naon sagala. Nah teu kadenge kegebir ilaing dia dewek ngawi. Mangkaning sora dewek teh halimpu jeung aya kana opat babakna atuh. Kapan eta hasil karya dewek lain? Ayeuna meunang rejeki ka dahar ku urang tiruan. Coba lamun bieu turun ti mah ngabetem wae. Moal datang rejeki teh sia Ibro. Nu puguh mah sia beuteung we seueul ka ti Isan. Ditambah ucu ah. Nyiromlah nu bahe naon erkom nya boncenang herang. Ku ah. Kana engak ngodol lah. Anger geus seuri teh nya nyiromlah mesem. Eh, ganyol-ganyol atuh teuis ngora nyanyai. Aduh, eh, ai si bapa mah kumaha bejana nya geus cageur. Cek odo ngalegot nanyakeun Inon para mitra sadaya. Geus cageur kumaha ari Akang anger we kitu, malah ayeuna mah asa beuki parna. Sukuna jariih jeung barareuh, samala geus aya kana beungeut-beungeut ayeuna mah. Pagawean beurang peuting gegetret wae, ditamakeun mah ditamakeun, geus bosen namakeunana. Ayeuna ge ngadon diri tu we dilebak. Teu nganakar dilebak sorangan nya. Akang mah tong beroning ti peuting ti beurang ge lamun ngaliwat tadinya. Sok raya-rayaan atuh buluk unuk keueum. Komo kamari mah basa keur gujuru-gujuru juri girawing. Tara-tara acan akang ngalantok kadinya. Tapi Kang Inon mah kudu deungan akeur nya ngadon nyaung-nyaung sorangan. Ngan eta kitang ayeuna geus pempling tara aya nu mangihan juri-juri geuning nya. Teh kono pok baturna nu katelah salim mangga. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Thank you.
harita para mitra salim mairan. Danya manginon malu dengannya, nadi cita ku indung si Nyai, cina nyong-nyong di lebak. Salim ngareret ka Nyi Romla. Teu aya nu nitah mang samalah ku abdi ge sareng ku emak diwa dicarek. Kawas nu teu boga tempat we nganya kitu teu ngagugu, ari rek patugreng-tugreng sok sieun ambak mangkaning si bapa mah tara kaopan. Meureun mang ge apa kan adat pangadatan bapa abdi, tembah Nyi Romla. Danya ketang manginon lah gede amak jeung boga sifat berat batu. Lamun ceuk manehna kudu beureum teh tara beunang dirobah deui. Tapi kena Nyai sugan bawa les, lamun si bapa ngambak ulah dilayananya. Tara mang, tadi ge ngadoni is di lebak diantir ku abdi. Nyata gitu adatna teu sarua jeung batur. Sokannya dikeureuy atuh mang. Ceuk Nyi Romla. Ditampi atuh Nyai. Salim ngangkat gelas meh bareng jeung Ibro regot ngarinum cai teh haneut keun. Barang Salim ngareret kana piring nu maksudna marek ngopi gegetu. Nyampak dua siki deui taksiran sabot Salim ngobrol teh jeung Nyi Romla. Si Odo mah ngalimet we ngadaharan gegetuk sampe beak opat siki. Dulu itu si Ibro, yeh, muni sakila pisan eta. Aduh, ampun Gusti. Gegetuk sakitu ngahunyudna, kadidu bua keureut. Susungut tanah haon si teh taksiran mah. Urang keur ngobrol teh manehna mah ngalimet we nya. Isti asing geuy atuh si Cau malah. Di mana-mana tukang pembersih si eta mah. Bukan kadut-kadut bah kau ya kadut tebak ya kadut kebo. Cek Ibro hatena yang seri. Yeh, dong sok diajar ngeceblak lahir bibir ilang mah. Naon pangna gegetuk di hampol kuda wecing. Gamuhang si ilang mah. Tema Ibro lain gamuhang. Tapi dewek ni sih jadi dosa. Sih disangka ku Nyi Romlah nampik pangasi. Kuda sar eta ku dewek ditarimakeun. Sabalikna marane diberi rejeki tegancang-gancang ditarimakeun. Numata ku dewek mah diwakilan. Ku dewek didahar dua keureut. Wakilan marane dua keureut cewang. Jadi dewek ngadahar opat keureut. Odong ngahehe sudah. Ganing si Cau lah. Yuk Ibro ay, urang ngider deui ay. Kena si Cau malah. Tinggalkeun. Cek Salim tuluy ngaleos jeung si Ibro. Ih tong song kitu lur make jeung helana tuh. Nyai nuhunnya. Sapangsuhna Kang. Tema Nyi Romlah bari nyokotan gelas jeung teko urut ngaropirona. Bus harita Nyi Romlah. Kaimah kalawan panto ditulakan deui. Harita Nyi Romlah ka kamar goloyoh ngedeng. Tapi teu daek bae sare siga nu jauh pituluheun. Sedeng Rona mah geus jarauh ngalider. Geus aya sajamna Rona eueuh kadenge anjing rageg atuh Nyi Romlah ngorejat hudang. Ceuk pikirna sugan we salakina balik digogogan ku anjing. Cungungung cungungung kadenge anjing babaung asa deukeut. Puringkak Nyi Romlah muringkak bulu punuk ngadenge anjing babaung deukeut naker. Kadengena mah wetaneun imah bapana. Teu lila jep anjing anu babaung teh jempe kitu deui nu rageg. Eleut sawatara menit sanggeus aya anjing babaung. Di luar sada nu ngagulu prakeun. Nu ngagulu prak siga aya jalma nu unggah samalah make ketrok kana panto. Atuh Nyi Romlah curing hak timuruna mah salakina bali. Koloyong kaluar ti kamar bari nanya. Saha? Saha? Nyi Romlah meunang dua kali nanya bari ngajanteng deukeut lawang. Sedeng nu di luar mah teu nemalan malah keketrok we kana panto. Saha di luar Kang Kardi teh? Pokna teh kakara nu ti luar sora lalaki nemalan. Nya. Na atuh para mitra sadaya harita. Atuh Nyi Romlah nyarita deui. Kelanan, rek dilaan heula. Tulakna mani peuting-peuting teuing atuh balik ka Kang Kardi. Nyi Romlah kulutra. Ngalaan tulak ana berai panto dibuka horeng eueuh sasaha. Atuh Nyi Romlah ngahuleng malah ngagerendeng jeroin dadana. Har. Nah satu nu keketrok kana panto teh nya da bieu sidik. Nemalah nyebutkeun nya. Tapi ditepas eueuh jelema. Wah Kang Kardi ngahareuyan kitu turun deui heug nyumput. Cek gerentes sate Nyi Romlah. Timuruna mah salakina ngahareuyan kalawan nyumput. Hojeng Kang Nyi Romlah katepas tuluy ilek alak ilik di luar. Tapi waleh di luar ge eueuh sasaha. Keur kitu ujug-ujug puringkak bulu punukna maruringka. Gancang Nyi Romlah ka jero meni teu sirikna ngabretek lumpat. Pantona ditulakan deui tuluy asup ka kamar. Kakara gerek diuk sisiran yang cungungung-cungungung kadengnya sora anjing babau menimalewung pipiran ibu. Berakatak di pompok kamar sada sora lalaki ngeberakatak. Puguh Nyi Romlah asa tamah keung. Kungadengnya sora lalaki babarakatakan. Tapi timuru namah karona hereui atawa rek tas ngintip. Nih ayaku balango rona tehnya ngadon ngarar intip. Samurukna aing keur sosonoan meureun jeung bapana budak. Keun sia lamun isukan pangirek dicarekan sia ku aing nyaan. Moal salah deui atuh sok antap intip di tukang abdi mah.
lintang ti Kang Odo, dan nya kitu Kang Odo mah sok cunihin. Bieu ge ka katro kana panto moal sadeui lintang manehna. Nyi Romlah ngagarentes dina hatena. Nyangka Odo ka katro kana panto. Padahal Rona mah tadi geus areuweuh teu balik deui ka dinya. Guluprak cenah kadenge sora nu ngaguluprak ditepas. Tapi harita Nyi Romlah cicing di kamar teu nanya naon-naon. Ceuk pikirna Rona ngaheureuyan. Na atuh ciri hilal kadenge sora awewe ciciri hilal. Bari tuluy ngagegero Inon. Kang Inon. Hayu Kang Inon. Hayu. Pokna. Sajabati sieun teh keur Nyi Romlah ngarasa kaget aya awewe ngagegero Inon bapana. Bari teu apal kana sorana disebutkeun sora indungna Nyi Romlah da lain. Lain kitu sorana mbap indung nama tapi atra ngagegero Inon. Cumungung anjing babaung deui. Meni melewung ti beulah kidul kadenge anjingna meninga. Harita teh para mitra ngagogogan bae leungit sora awewe nu ciciri hilan bari ngagegero Inon. Barakatak sora lalaki babarakatakan. Kadengena ku Nyi Romlah asa di dapur malah sada nu guguluprakan. Ngaso heula para mitra, ngaso. Mitra sadaya, harita datang sora lalaki babara katakan kadenge ku Nyi Romlah asa di dapur. Malah sada nu guguluprakan. Para Nyi Romlah ngaleper gancang ngarawu budak nu keur ngagebrak. Tuluy babacaan sabisa-bisa. Harita Nyi Romlah maca ayat surci meunang tilu balik. Maca ayat kursi meunang tilu balik geus kitu mah jeup teu ngadenge sora naon-naon. Nu matak ngadatangkeun ka keung jeung ka sieun. Nu kadenge lintang ti sora bangkong jeung bancet beuki receh. Ditumbu ku sora lonok tingkeureuleung ciang-ciang meni baleger harita teh para mitra. Sanggeus eueuh dedengean mah goledag budak dikadengkeun deui kalawan dikekeupan. Akhirna Nyi Romlah kasarean ngagebrak taksiran geus teu kuat ku pitunduh. Amatuh malikan kana kaayaan Rona peuting harita ngaliderna geus meunang dua balikan. Tuluy reureuh di gardu sisi jalan Ronaan. Samalah bari ngadurukan runtah sabab teu kuat ku tiris. Ongkoh geus nyedak kawanci subuh anu kira-kira satengah tilu. Salim gawena ngadeang-deang dampal leungeun karasa baal. Odo ahita teh keur ngarimunan sampe. Kuruhak durukan meunang ngalati kebon mah anu Inon satangkal. Ari Ibro harita campego gigireun garduh bari ngadiukan kohwa. Bro, montong molor sia bisa nu ngontrol ka ti balai desa euy. Ah, nu hees, da kuring mutu hees, kena ngajentul. Tinggal ikut sorangan atu. Tema Ibro lah, duwe kadinya mah itu nu mangarengko atu di garu Ibro. Ngera dewek warag ngedar bubui sampe. Sampe tika bot Mang Inon mah peed, oi mu yutuk lah. Sampe mane hotel, komo lam di dahar na jenggula kabung mah lah. Gadeh, disena ku ceteh panas, pirakwe, teiden. Tematak edun, rele. Nah, sugan manyaan. Malai dua na aduna atu dah. Bubui sampe jenggula kabung lah.
Eh, mulai duana sugan mah. Oh, si lain mah yang bentet sorangan sia. Tapi kau peketang lah hekakek sorangan. Asal si lain sanggup digusur ku Kang Inon. Mangkaning Kang Inon teh tukang hauk pelotot. Ih, ana isian ku Kang Inon mah tuh. Dalam lagi serarempok itu dipikasiun. Dibari gerak tampele mepek dia mau tengaringku ke kawas kuuk atuh. Komo lawan dibari gerak ya, bogong ajo. Alah, mau tengah honyon atuh. Tembal odot. Bari ngorehkin sampe. Nah hari odot tas nyaritak itu ujung-ujung paralak ayin ngawuran samalah kena kena sirah odot. Odot ngorejat muncerang ka Salim dume harita Salim ngojengkang. Padahal Salim mah rek gogoleran di gardu. Yee, muntung sok itu lim, eh. Dibentur sya, kos bolona ker sya ngelirian batur bernya ge. Yee, tepuguh teh. Kunaon hari odot silaing waran teh. Tepuguh-puguh ngadon muncerang na temenang dewek itu gogoleran. Ain dewek mah nu weureus ya si lain kos nu hamileung pisan. Ngawuran menikeuna pisan kana hulu dewek. Eh, sing keket deung lamun dewek ngawuran. Geuning bieu si lain ngajong ngajengkang. Ari ko jengkang ari sewur ngawuran ku taneuh. Moanya jurig mah sia. Cik Odo tetep nyangka ka Salim ngawuran. Keur kitu paralak-paralak kana kenteng garduh ayeuna ngawuran deui. Nepi ka Ibro ngorejat nangtung kitu di Salim ngorenjag. Dah. Salim, Odo ayeuna ngawuran euy. Sahanya nyingsianan gitu banting siaku dewek temennya nyingsianan teh. Eh, mantong nyingsianan silahin sia dikira dewek reksian tadi ya silahin nyamperkan sia tong lelekah gitu sok buru-buru ya harupan aduh harupan yang dewek cik odo ngadon ngambek kanu uwah jirimna sanggis odo ngomong gitu barakatak lalaki seri bari nanyakin ino gimana si Inon ha? Ayah si Inon ilinya ngerame nyakun. Gimana si Inon ngajenongnya? Gitu caritaan anu kadeng ikuti di urang rona. Pok Ibro nanyakin ka Salim rada harewosan. Lim, saya nanyakin Inon tehnya. Ini dong saya jempeng ngomong siapa babacaan anggurannya. Cek Salim nitah babacaan sabab hatena boga timur. Eta sora lain sora jelma biasa. Odo ujug-ujug gerowok nanyakin. Sah si lain teh, ha? Engkau nanyakan tapi tak aduh harapan. So kali atuh montong nyumput. Kos bolon pisan si lain makanya nyamperkan. Tak naon atuh nanyakan Kang Inon. Buru-buru bising dibentur si aku aing. Kos dewek tinya ho si lain nyumput. Cek odo. Atuh Salim ngarasa keheul sakitu dibere isarah gengan telkin curuk kana bibir tingar kiri. Kalah pok ngomong deui leuwih tari. Mereka luar mas ya. Namun teka luar saya dibentur aku aing huluna. Serbang ayah hasup nyerbang bodas. Lengit hasup ngejanggelek mataka manuhluk pikasinin jangkung gede. Bengit tepuguh rupa jabat suku jeng lengen baruntung tapi bisa nangtu. Barakatak seri. Jok ngera bendur. Ngera bendur hulu ngaula. Yurik! Cek Ibro ngagoak bari bertek lumpat panggilana. Salim jeng odo timbal cire patarik-tarik tesirik nasilih dupa. Nepi kadaratang ka imah masing-masing tului ngaringkep dekadenge batuk-batuk na acan. Sabab sieun diudang ku juling. Nepi kabrai berang deui nutiluan sarua tesara repisan. Berangna kirawan cihaneut moyan Salim datang ka odo. Pareng kerumalahan suluh di pipir sadatang-datang ke Salim. Make ngagelendeng ka odo tina kajadian peuting. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso.
sadaya. Sadatang-datang Teh Salim ngagelendeng ka Odo tina kajadian peuting. Odo, ari si laing kunaon lalampahan teh alabatan ti teh hideung nakerna? Cing atuh sok diajar buraung, sia diajar ku Harung Gampung ngomong teh. Jang ji palenung we abang kena bibir teh dibungkul eta teh tulangan. Kumaha lamun si peuting aya nu cilaka salah saurang saha nu rek ngarasakeunana? Ieu mah dibere istirahat ku dewek ngantelkeun curuk kana bibir siga nu biko kalah awong-awongan. Kapan geus ditembongan ku kitu mah si laing mangpret geuning. Keun ku perkara labuh paling-paling awak nyeri atawa sirah bancunur. Narajang lamun dikerekep ku nu kitu, rek bisa unggah peta kumaha si laing cing. Si laing mah ning ayonan bangsa juring. Udah sanu nyangka tuh baris ditembongan ku nu kitu atuh. Disangka ku dewek mah nu ngawuran teh jelema biasa we ngaheureuyan. Ku geus sababaraha poe ka para nya kapalnya sebara poe ka pantara aya gujrud anu mangihan juring. Macak sajongobok ge dewek mah teukeung atuh tisieun peuting ngarona teh. Moal juring ti kebon Mang Inon kitu. Lumeh teh dikuring ngalah sampeu ti kebon Mang Inon. Heug dirinya aya jurigna atawa jin inguan Mang Inon pura tunggu kebon meureun. Nyawa teuing rek inguan lainna mah ngan pingkeun deui ulah sok sompra euy. Make nyebutkeun hanai sagala ngayunan Mang Inon. Sareata kitu sotenan bae teuing hakikatna mah leuwih wani leuwih pinter batan ilaing. Bari nya teh makhluk nu tadi inguan Mang Inon, heug nganiaya ka diri ilaing samada ka Mang Komar. Sama ada ke pamajikan Mang Gopar jeung kanu sejena. Nah si laing untupan ngayonan makhluk sama ada tadi bisa naklukeunana tong boroning si laing atawa dewek geuning guru Mang Gopar oge nungaran bah dalung kasebut luhur ilmu na leber wawanena hampir-hampir cilaka ngayonan makhluk itu mah. Salim setengah nyeksikan ka Odo sedang nu diseksikan mah meunang sawatara jongjongan melenguk we bari ngagerendeng jeroin dadana. Dipikir kadinya nama lah tuh salah omongan si Salim deh. Pengen aing sompra teuing atuh da. Dapanya na teh mah nu ngawuran teh manusia biasa, borok ku aing satengah ditangtang we. Ari heug teh pikasieuneun. Lamunna jeung sukuna kabeh ngan baruntung bari teu bisa nangtung. Oh, tapi bisa nangtung anehna teh sugan nya we jin inguan Mang Inon teh pura tunggu pelakan meureun. Kaeke mah kapaksa aing kudu sanuk-sanuk minta diampura ka Mang Inon rumasa tadi ngalas sampo di kebon manehna. Kitu dina gerentes sate Odo. Gede kapercayaan yang makhluk menemongan peuting tadi teh jin inguan ini. Geus kitu mah pok Odo kakara nyarita deui bari tangah tuluy neuteup kana beugeut Salim. Moalnya lamun dewek rek ka Mang Inon deui, maksud jeung rek naon nepungan Kang Inon? Ya maksudna mah rek sanuk-sanuk we dumay peuting tadi dewek ngalah sampe. Nu manehna bisinya makhluk nu peuting inguan manehna, bari sakalian itung-itung ngalongok manehna, temal Odo. Maksudna rek menta dihampura ka Inon sabab rumasa ngalah sampe ti kebon. Jeung mah ka ditu ngadawe ka moal bisa marengan euy sabab loba pigaweun. Sakedeung deui rek ngirimkeun awi ka Lebak. Eta iraha ilaing rek ka dituna? Hayuna we tapi rek ieu. Naon rek maratkeun heula ieu mulihan lesuluh. Bari sakalian rek ngayeung ngadon ngarit girangin kebon Mang Inon. Yo atuh. Ngan sing beak-beak siling ngomongna ka Mang Inon euy. Yo ieu dewek mere ka Lebaknya. Salim balik deui ari Odo harita maratkeun pigaweun. Teu lila geus beres kalawan suluhna dihearkeun di pipir malah tuluy babersih heula ka tampian. Teu kungsi 5 menit sabada Odo di baju leos ini nu maksudna mah tayalian. Rek ngadatangan Inon. Tapi harita Odo nyimpang heula ka imah Inon ceuk pikirna bisi Inon aya di imah. Da ari dijugjug ka saung Mang Odo mah horeameun dina balikna nanya. Odo geus nepi ka imah Inon kalacat unggah ka tempat. Punten kulan, Odo nyebutkeun punten meni lamat. Bareng jeung di jero anu nemalan saurang lalaki ngora keneh tayalian Kardi, minantuna Inon kabeneran subuh-subuh balik. Mangga, Kardi ngojengkang brai mukakeun pan. Par geuning Kang Odo, sok ka jero Kang. Geuning aja Jang Kardi, irah datang Jang. Tadi Kang subuh jam 4:30. Tema Kardi pok nyiromlah pamajikan Kardi nanyakeun, bari ting torojo jeung indungna ti dapur. Saha Kang Kardi? Iyo Kang Odo, tema Kardi bari mundur bus ka jero. Mung hanya kal waktosna ka bujung seueum. Dicekapkeun deui ka dieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta Beurit Bodas karangan Dua Tatang dina bagian ka-32. Insyaallah enjing urang teraskeun deui bagian ka-33. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae, mangga permios.